naon teh aya zakat fitrah sing hade urang wajib ngaluarkeun zakat saurang sasok sote tilumud samud saleter mucung berarti 3 liter setengaheun lah 3 liter setengaheun saurangna teu bisa ditambah teu bisa dikurang cenah urang ayeuna mah tambah bae geus urang mah belajar ibadah salah ulah belajar ibadah di jero nu geus diatur geus bae sakitu 3 liter setengah titik nupang bagus-bagus tah meuli beasna lamun urang Jawa di dieu teh endek balik ka Semarang ngajak kata di Semarang ulah di dieu lamun endek balik ka Surabaya ngajak kata di Surabaya sing ede apa mantep ya ibadah ya ulah sok jadi omong-omong ngontrak di sini zakat di sono naon hubungan aja ngontrak ya mayarnya nama ye sok jadi haharuan batu deuk ibadah bener ulah sok itu jadi contohnya ngising di sini apa di sini atuh ngising mah de bandel dihanap ka zakat mah lain deui macam-macam ibadah da kos kitu teh mantap kurang mah ieu kula mah nyaritakeun nu mantap deuk balik ka Jogja di bulan Ramadan di ditu di Jogja engke ngazakatna di dieu ge santri di dieu tidak diterima ku kala nu deuk balik di imah ngazakat ulah ka dieu ulah engke di imah ngazakatna kecuali nu endek lebaran di dieu mas-mas mbak-mbak baru ngazakatnya di sini ya dia mau diceritakan masrof zakat dah sing bener lantaran ayah hak-hakna ulah sambarangan supaya mantep di ibadah teh ulah sok aju diulah dihela segala kamu sholat segala kamu masjid zakat ulah fakir miskin ya jadi jangan supaya orang ibadah mantep iya salah penggunaan orang zakat ke pemerintah tampung ke pemerintah aju ke pemerintah di kamu sholatkan di kamu masjid salah fakir miskin mustahik zakat masjid mustahik zakat itu musola mustahik zakat majlis taklim adapun nyana neuk ngalaksanakeun seperti eta sabodok ulama ngabejakeun doang ulama hayang henteu dibere tilo ngan ngabejakeun salah kata kos kitu teh nu bener nalah sarala bae ieu keur carita ngaji bani mah mustahik zakat masjid mustahik zakat majlis mustahik zakat kiai dibere Samarinda menang di zakat kadang ya karenja betungtung nama itu kudu jelas kamu mustahik zakat asal ada 8 nah, fuqara, masakin, kemudian mu'allafah qulubuhum, kemudian atuh dan lain-lain sebagian anu geus urang nyaho. Lah geus fakir miskin bae ulah hese-hese lah. Fakir miskin bae ulah nu hese-hese. Ieu mah keur carita, adapun ditampung ku pemerintah, kemudian pemerintah nyalahgunakeun tinggal tanggung jawab di akhirat rasakeun. Henteu kula mah teh naon nyaritakeun ngaji teh kos kitu. Salah teh kos kitu tah. Salah bae bener bae. Adapun jalan nampung sangat bagus sebenarnya mah aya bas badan amil zakat ditampung mantep boleh ge setuju jasa setuju kuda ge lain lalagaan nah tinggal bagi sabaraha kecamatan sabaraha desa berapa fakir miskin mantep jasa udah sok aju salah guna dek dibikeun BHS mah ka kiai segala atlas di Pudoli mah embungeun atlas yang BHS mah malah mah yang tamer dua deui nya hayangna ulah ti zakat ulah ti zakat ulah jangan deh beda ada sosial saja ulah nu kos kitu aja disalahgunakeun kan jadi berat urang kan hayang mantep urang ibadah teh ya nah ieu sakali deui emas mbak endek zakat nu endek balik mending di imah ulah sieun dihaharuan supaya mantep ulah sieun dihaharuan supaya mantep ibadahna aduh cenah ieu di dieu ge dipaksa bere di dieu mah ala kadar bae saha RT na teh nih uang rokok aja ya tuh ini mah buat RT aja saya ngezakatnya nanti di Jogja udah itu tanggung jawab saya urusan saya cek RT teh entar di sono enggak ngezakat di sini enggak ngezakat urusan gua itu mah mau ngezakat mau enggak itu urusan gua ke neraka gula
gua ieu keur carita ibadah supaya rapi, supaya orang mantap. Orang kan kieu aing ieu dicokotan bae ku pemerintah sih ditasarufkeunna bener teu daripada kos kitu. Dikeunana bener teu sih pemerintah janu geus-geus mah pemerintah teh teu adil ieu. Boro-boro eta tuh duit nu jelas-jelas ge kudu ka dieu kudu ka ditu jah henteu. Ieu bae haju kos kitu ieu nanaonan ieu pemerintah daripada orang ngeraung kos itu pokoknya dibejakeun. Geus balik. Lamun orang boga duit tah tama tolak bala aing mah jeung sia. Kayak aing mah. Masya Allah karim. Urang wajib lamun urang boga ye salaki wajib ngazakatan urang nu wajib dinapakan ku urang wajib dibere zakat ku urang kemudian pamajikan urang wajib dizakatan ku urang anak urang wajib dizakatan ku urang lamun can mampu wajib dizakatan hadam urang lantaran urang boga hadam ku sebab urang gering sok ngahadam urang wajib urang dizakatan lantaran urang terlalu lintu awak urang teh kudu dihadaman ku nya anak hadap urang wajib dizakatan ku urang. Tapi lamun hadam-hadam tukang nyapu, tukang itu mah tunan gitu ngaranna dagang, hadam urang tukang maluku henteu. Ieu mah jang kebutuhan urang sehari-hari eta hadam wajib urang. Urang miskin, pamajikan urang kaya, pamajikan urang teu wajib zakatan ka urang teu kudu wajib zakat. Pamajikan urang ge teu wajib zakat sebab nyana wajib dizakatan ku urang. Kemudian urangna miskin teu kudu ngazakat. Babari kan ngan sunah nu boga mah pamajikan duh ngazakat tah bapak boga ngazakat henteu kuduna bapak ngazakatan kula nyaho itu mana junta ya aing dipencet kira keluar duit tai aing keluar itu boga kaca pamajikan agak ya yang kakak tah mere heula pamajikan ka salaki tah kajang yang zakat ti sia bager 10 tuh kula teh sah agak satu tah jadi geus dibere anak dizakatkeun kos kitu teh kayarana masyaallah karim lamun urang ngazakat ulah mikeun kanu diwajib wajib anu dijanapakan ku urang ngazakat ka pamajikan teu sah lantaran pamajikan wajib dizakatan ku urang ngazakat ka anak urang teu sah lantaran anak urang kawajiban urang ngazakat ka bapak urang teu sah lantaran bapak urang kawajiban urang boga bapak kolot ngazakat ka bapak kolot atuh teu naon sebab bapak kolot mah teu kawajiban urang ja aya bapana ieu iya supaya jauh supaya kayak orang bulak balik bae ngajakat ke pemajikan ngajakat ke salaki lagi ke pemajikan nanaonan mending diliwat habak ulah salah aya paranti sanajan geus nyaho imang ngelingan hungkulnya